Teh. Eh, Nah, tadi koyoan. Nah, ah. Cing sadar ah, jol jol ngajakan ka Oyo ka Teh Eri. Ah, Amit amit ya Gusti nu agung dunungan ya Allah. Manya urang ek dibawa ke dunungan ka Oyo. Didinya gara-gara mah suka goda ya. Ah, cik. Teh aja ngamek kambejaan. Lain, iya di koyoan. Tuh, Astagfirullahaladzim jeung ngajakan ka Oyo ah. Koyo. Ah, Koyo. Tong mentang-mentang. Eueuh teh ajeng jong ngajakan Teh Oyo. Koyo tuh. Ya. Koyo. Iya. Untung Ya. tak aya saksi. Ya. Aing teh keur teu ngeunah awak sia teh ngan ngajak pasea we ka Heeh, aing teh. apal didinya mah tukang Tadeuh, babarawakan. aing teh ieu di koyo lain ngajak ka Oyo deuleu ku sia ieu make naon aing make koyo. Koyo. Aing teh keur gering cik cicing ulah Koyo. nyeun onar. Koyo. Heeh, koyo isi jeung ka Oyo segala atuh. Nah, sageuna aing teh. Capek aing mah. Jaba keur teu ngeunah awak keur ya Allah neangan we pipasihan we. Nyamar nanti jeung kanu jorok wae urang mah. Heeh, da cing sabar da ngomong jeung si Sarneng mah sok tara nyambung salion. Wayahna we ah. Abi oge kadang lieur ah. Astagfirullahaladzim. Cing sabar Aing ya. nu torek saha aing nu disalahkeun we aing. Rada saliweng Cik ah. ah, bawa ah, bawa Lieur abi ah, oge bawa ah. ka Cicendo ah. Kira cager. Ini alhamdulillah pan abi mah bagus. Ka Cicendo yuk. Aing cik cik. Balik mah jeung hayang galean sia gale teh puasa sia teh sakedeung deui ieu gede-gedena Ah, pahala. bawa heula ka Cicendo ah, abi mah geus teu kuat. Odin. Ka Mang Odin, naon kumaha ka Mang Odin kumaha? Teu kuat aing. Odin. Oh, Saliweng wae. gorowan Mang Odin ka dieu ku abi. Eh, Sagala patunya. Odin. Mang Odin piwarang ka dieu gitu. Odin. Nya. Nurdin. Nurdin.